Kan ageungna mah di dieu. Hah? Ageungna mah di dieu. Naon teh? Ya. Capek aing ngobrol jeung maneh mah. Diwali. Diwali. Kawin deui atawa kumaha ieu? Hah? Nya moal kawin deui. Saha? Anjeun. Alhamdulillah. Urang mana anak? Kettle down to Manila. Kettle down to Manila. Ya, Mang, arek mah. Sok geura nonggeng dinya masuk. Yang liang kena. Lain pan ieu teh tadi teh pakar ngurek. Heeh. Lain kela rek nanya moal kawin deui atawa kumaha ieu? Hah? Nya moal kawin deui. Saha? Anjeun. Alhamdulillah. Oh, Urang mana anak? Syukur. Parah anjir ieu mah euy. Syukur. Kahayang mah da emang kudu kitu. Lain ieu mah serviceun. Kasa goblok servisna. Ya nu kitu kasa servisna. Anjing euy hiji ieu mah kabal naon teh anjing parah ieu mah kabal naon asli aing. Ieu mah ditanya ku kolot teh. Ka mana meuni we. Asli mah euy hiji kabalna. Lain mana mah 11 12. 11 12 aduh. Jadi bingung ka aing teh. Aing 13 lah anjing. Apa bikin mah anjing kajedog di Garut mah ka dieu aing. Oh, gegerenengan gitu. Aduh anjing. Di mana eta tukang gedang? Sakit beberem eta. Mana jarampling. Ira balik. Besok weh. Bulan? Besok. Jika di saya teh. Anjing dibawa ka imah aing dia tuh anjing. Aduh. Bukeung aing teh nu kieu mah anjing. Ini kan ngukut ieu babi hutan. Nah, kasada tak ka dieu. Kudu puguh nu dijugjug urang teh. Melongna beri ka ditu. Jadi itu teh apaleun maneh keur kesepian gitu. Naon? Pulang gitu lain naon. Bohong. Oh, dia mah bohong meureun. Udah inget ka kulan ieu mah. Lain. Sok. Urang mah bejaan ka maneh. Sok. Maneh sigana mah ka dieu teh keur aya pangabutuhnya. Tah, Butuh ka saya. Heeh. Beda, Ya dua negara mana kan jarang ngobrol. ka dieu. Dua Di negara mana kan sih? ngobrol. Di mana kita? Ya, di mana ya? Di mana ya? Negara mana ya? Korea lain. Nah, tadi mana ya poni? Afrika. Ayo di Korea Selatan. Iya anjing Tiongkok lebih parah. Capek aing ngobrol jeung maneh mah. Diwali. Diwali. Kudu jojorowokan ka sia mah. Aing ngarewosan teh ka kadenge. Lobana balem we manehna mah. Ya aing teh kudu kumaha ngobrol teh atuh. Lebih parah ieu. Aing itu ka dieu teh. Hah? Masih mabuk. Orang bertengah nah Eh kudu aya. eueuh galon anjing. Nyusahkeun tah ieu teh. Geus perjalananana aing ngobrol teh nyambung-nyambung. Sebenarnya kabalna pegat. Tilu. Ngomong aing mah nanya nu bener rek aya naon perlu ka dieu teh. Coba ya mah teu ngajawab-jawab. Gede rumasa aya kasus naon atuh. Kasus Sambo. Oh, bebeja. Tuh, masa. Aduh, Ulah tarik-tarik deui, da kadenge ku aing oge. Sia teh lagunan we ngomong teh. Anjing, kan ngomong. Peak anjing. Peak pokokna mah. Jangan ngomong anjing. Bulan, Nah. Di mana naon cenah? Hampura urangnya. Oh. Jawab atuh. Oh, oh. Bulan? Heeh. Cenah getuk ta anjing. Anu kudu diomean ka nu mana anjing lieur aing. Sok aing karek apa? Jadi lieur ka aing. Ek balik deui eueuh batur anjing ah hoream. Oh, ya. Menang uruk teh. Sadar. Geus eling aja, geus eling. Murag kan menang. Kulan? Dibalas aja. Balik aja dulur teh. Kumaha geus kitu. Lan. Anjing mun aya ade Ebi bakal edan ya. Aduh. Oh. Kersakeun ku Allah nya. Ampura ya Allah, Bapak Buya ampura. Alah mang jadi Urang teh se kikian teh. Nyawa atuh mamang ke mah di akhirat meureun. Lan. Eh mana sama akhirat aja. Murah teh bener beunangkeun. Oh, apaan beunang? Eh, aing tadi Citi mana ka aing jadi kabalik lain ka ditu. batur mana yang sibuk yang ieu, ieu jangan udun. Udah atuh da. Alhamdulillah. Ulah kabawa lieur kabeh nya. Eh, Ayeuna kan udut perlu heuh. Eh, ngomong. Buya. Kan itu geus apa ieu? Di negara mana ieu coba? Korea. Oh, iya Korea. Iya Korea. Oh, Tiongkok. Oh berarti emang di Maroko. Sanes euy mah. Di mana? Pablo anjing. Cikalong, Cikalong. Lembang. Oh, Lembang. Eh, itu urang bener urang mah aslina atuh mana ka dieu teh. Sabaraha aya 2 tahun mah. Aya. Teu ka dieu. Aya. Terus lebaran. 4. 2 tahun. 4 tahun. Aduh rek sono kumaha. Kapan dia mah cenah keur ieu jadi Nah, Tepang jeung ieu. eh sono urang teh. itu ieu mah rekayasa gitu. Tah kitu ngobrol atuh. Kapan tadi oge ngobrol goblok. Ngopi lah, ngopi lah, ngopi lah. Ini naon tekulan oh ieu poeun, Pak. Pode. Ih, tadi. Pan aya. Tapi aya pan lanceuk urang meuli galon maneh. Pan rak-rak. Meuli galon, Kumaha? sagalon. Oh, sakilo. Anu jual belut sakilo cenah menang belut sakilo keur ka mana? Ka Garut bawa. Lan? Ka Garut goblok bawa. Bener sih paling si bolot aja. Musikeun anjing. Mana abi pada curi gitu, Pak. Anjing. Aduh, anjing. Aing ngobrol cuma eta lieur gitu. Gering anjing ieu mah gerak. Hese aing mah panggih jeung kieu. Lajan papanggih ngalieurkeun maneh mah ka aing. Coba ngobrol teh atuh. Lain juga teh geus boga ancang-ancang nya ti mah tadi teh oh. Matak disebutkeun hayu langsung lompat panghareupna teh. Kan aya mana? Heeh, Jadi mana jadi sasaran? Heuh, bingung aing jadi aing sasaran aturan maneh nu Ayo lah geus panggil wae emang ya. Boseneun meureun. Bosen. Ngobrol naon teh? Anjing teu napengan mah balik. Ulah rewosan aing ngobrol pamali eta teh. Geresakeun ku Allah. Gojek, gojek ya berakhir Iya, aja. baheula teh Oh, wassalam oh. Iya bakal moal dek cicing anjing. Deket no no no. babaturan teh. Karek, karek. Lah? Karek erek Saha? tuh situ. Kade sih akur jeung urang mana-mana oge. Eh. Nah, nah, eta ngomong mah teh ngaceng gitu. Lain lah. Mere kuntung aja. Heurean wae ka kolot teh. Kudu nama ulahnya Ulah pamalia. doraka. Eta kadenge tuh. Ah. Bukan. Si Bener aslina kin urang tah ibarat tah jeung ieu ge akrab ayeuna nya nya. Mana iya? Urang teh silaturahmi Nya. teu apal. Kan Mang Boya mah lami di Cikalong. Ulan? Lami di Cikalong. Saha teh? Ah? Mang Boya. Abi mah alhamdulillah 20 tahun karek ayeuna 3 bulan dia. Nu ayeuna mah 20 tahun teh mana? 20 tahun teh di Cikalong. Mang Boya teh. 3 bulan dia nu betah heula nama Kan ageungna mah di dieu. Kan? Ulan? Ageungna mah di dieu. Di lembur. Naon teh? Ah? Tah ieu mah aduh harewasan wae. Anjing kenang beberebetan oge are-are goblok. Istirahat atuh. Heeh, kayak isuk. Ulan? Kumaha? Isuk anjing. Isuk. Tadi atuh lain isuk gitu ngobrol teh. Bener pemeran utama. Enakeun deui ojek goblok. Ya mah aduh. Ngobrol teh aduh. Lawannya Candahar kumaha? Harewasan kitu. Teu ka dulu tadi nyatu. Yang lauk aja di lauk. Aja jeung lauk aing mah. Itu tuh belut tuh beunang euy. Oh, tadi teh daharnya. Sugan aing ngarti. Atuh di layanan bingung atuh. Aing beda atuh. Kudu nama atuh aing ngaratos dahar mah. Aya soraan ngobrol. Aing tos dahar mah nya udud ah di mana-mana oge. Bulan. Parah ieu mah anjing. Kasetrum meureun tadina ieu mah. Beli rokok anjing. Jadi ah karek oge bieu. Karek dipiceun. Beak itu sih beak. Atuh da dia mau ududna kurang Oh. atuh. Dari ulangan mau. Oh, beda. Minta udud ujung-ujung nanti anjing. Ampurannya Emang enggak komo we sami-sami. Lain urang teh loba dosa kadinya teh ayeuna sekali papanggih di heureyan. Bulan Minta gitu. udud. Hah? Minta udud. Sabaraha? Cong bingung aja balik. Anjing aing TBC euy. Ah udud. Mahal aja. Tara. Mana mah geus udud teh? Ah udud. Cek ieu teh ah udud ieu lajeng. Misalnya saya Kapi lanceuk sih mah orang kapi lanceuk. Kapi Naon lanceuk. sok kan ditanyakeun. Kolot di dieu teh ka wagede teh Tong ka kapi urang lanceuk. atuh nanyakeun ka ditu atuh. Atau ahli waris. Ahli waris atau Lain jeung jeung nyereng jeung nanyakeun ka aing teh apa lain goblok. Ngomong naon dia dan? Lain pepurumputan ya sarang. Buta itu. Ucing, ucing. Oh. Eh no yang tertinggalin anjing nu di ieu na. Ganapna. Nya nya. Di sana kadenge teh di sana kadenge gitu. Lain ngacelegur gitu. Ah, Capek bener. Gacor soalnya. Belum mana aing oge capek anjing. Baru manehna. Lain bere capek meureunnan. Ucing wae. Anjing aing dikaget kieu oh. Ieu ke Bandungan ating kumaha ya teu bingung aing. Lain.